Pohara ieu Bah Uu nyiksa ieu mah yeuh. Aya kieu can muntruk. Yang di asar ayeuna can naon wae jumanta nih beuh. Paling pokol geus aus ye. Mantep ya. Sugan we naksir ye. 3 unit mah kajual sugan. Tah geuning Bah Uu. Karek kadieu Ceng Ono. Gila dia Ceng Ono. Asar tadi. Oh, batur. Aduh. Di mana wae, Bah Uu? Heeh, pan biasa urang pangarsep teh. Tah, ini. Iya. Oh, gitu. Indramayu. Teu ngajak atuh kumaha ka balad teh. Diajak nu bisi daek, bisi ngeganggu nguseup-na. Aya di imah tadi teh pada mau ka dieu lah mah. Meureun geregitig ka ditu. Urangna dibebereg ku batur tadi teh. Bar urang ka ditu. Aya mun 50 urang mah. Tah, engke urang teh nguseup teh pindah. Ke mana? Ka walungan. Ba. Ka walungan ieu. Ah, mana tuh laukna? Oh, pan meunang lauk teh ya. Bau eleh. Di Bagong tuh. Oh, di Bagong. Apa nih teh ya geuning pan cangkilung ukur di langkung. Ba, opan papatrong ukur di pelong. Eta da make opan caleke ukur di dulak delek we. Tuh, ini persiapan teh tadi. Oh, tuh, geus nyieun dua. Lain. Nah aja ieu teh. Ai Ceng Ono eta ti tadi ngelapan kok. Kok ngarah pantes. Oh, tapi bener Ceng Ono. Ah, pang bener-benerna pang daekanana Ceng Ono. Ngari. Kana ngaranana pang ieu na. Di Libanon ge eueuh kokol model kieu mah. Gitu. Mah aya di Libanon. Mah ayo. Paling ge aya ge nu kokol siga kokol. Kokol siga kokol. Kokol. Siga kokol. Siga kokol. Nah. Ah, rencana kumaha? Oh, langsung ngarona. Heeh, urang teh ti ditu teh langsung ngarona. Ya budak mah teu nyahoeun. Wah, urang benjeng we ngarona ka dieu ah. Keun bae di imah mah ah kitu. Heeh. Naon sana eta? Telepon urang geus pasir sana ge. Lalu sana HP na ge. Tuh, nya pamajikan urang. Nanya si si Demplon teh. Si Demplon. Angkat atuh. Halo. Aya naon sayang? Bebeb negeriku, nyonyaku. Aya naon teleponan wae ilaing teh atuh. Aduh, kasih apa? Hah, siap. Apa? Mana? Atuh itu barang keneh. Oh, pantas. Ini ngarona na beurang keneh ieu teh. Aduh. Ngarona biasa keneh. Udah kieu aduh. Ngablu sayangku, ngablu. Jauh ngarona na. Iya buru-buru si Fernandes kumaha tuh adat-adatan geura. Fernandes. Wih soang atuh. Heeh, Mesra terus. Lain aya sesa kamari. Naon teh? Surabi, pan bala-bala, martabak, pan gehu, eta we bikeun. Ba heeh, geus eueuh didahar ku ucing. Ku ucing. Heeh atuh. Nganyuk we bisi ieu mah ka warung. Atuh ai. Tah nganyuk deui wae atuh. Sayangku nganyuk sayangku. Opan kamari ge tadi bayar atuh. Heeh, eleh Bah Uu. Ari eta saha nu nyangakan? Heeh, Ceng Ono. Roy, lain Ceng Ono, Roy. Tuh. Ceng Ono. Anu mana Ceng Ono teh? Heeh, ayeuna pan geus diganti ku Roy teh ya. Roy. Aduh. Nah, geus dijawab ayeuna ganti ganti ngaran atuh. Oh, pan diganti mah. Wah, aing mah. Buru aduh aduh aduh. Ieu bojo ditu ngaran pokok si Fernandes sama. Buru balik atuh. Oke, sabar we. Jauh keneh di jalana itu da jauh keneh jalana. Mana atuh ngarona atuh? Nah, ieu ka Brunei ieu teh ngarona teh. Kalampahan eta ngarona ti urang keneh. Oh, pan Ameh we jauh mah kudu beurang keneh mun jauh geus poekeun. Nah, nu panaon atuh ka ditu. Jauh-jauh ngaronda. Tumpak setum. Alasan. Sayangku alasan. Tumpak setum ieu mah. Selain ngaronda jauh-jauh nu paksa tuh. Oh. Ya eueuh, ieu ngarondaeun. Ya uing ge teu dironaan di isuk di barang keneh kumaha. Yo, di urang teh pan Eleh, ya, mah. Cek aya itu nih aya Ceng Ono kakar datang. Buah geus si Tarna geus adat-adatan abuk teu poho si Tarna ditu ngaran teu poho tuh. Oh, keur jagoan we nanya. Sabar lah. Aduh, aduh, itu si Tarna geus make baskom. Ah. Tenang, tenang. Keun ke di. Aduh. Oh, ke di jalan keneh. Heeh. Itu moal. Ade. Heeh. Aduh, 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 teu poho si Tarna geus kalau nu suku kumaha Oh, atuh. sok cekelan we, cekelan atuh. Ya mam teh. Buruk Mau ya lampangan. Oh, sabar. Oh, buru-buru geura balik. Oh, kan engke balik. Ceng Ono. Kita si Abah cenah balik, ulah ulah ngabul wae. Oh. Bejaan. Mama tuh serangan. Ah. Abah buru mah. Oh, Ulah ulah ulah. Ke ke ke. Balik nya. Oh, oh, kan engke balik. Oh. Oh, kan engke balik. Oh, sok buru-buru, buruan yo. Ke ke jagoan heula da jauh perjalananna. Oh, sok buru. Aya 5 kilo mah. Sok buru, loba Oh, alasan aing mah. oke. Puas. Sabar we. Carekan. Oh, engke balik. Oh, pecarekan. Oh, buru. Nah, ayo kena Nyonya, yo. nyonya. Eh, pernahnya saha? Domba. Domba. Gelo anjing. Nah, ngaran domba urang mah. Aduh, aduh, aduh. Jadi kumaha ayeuna rek ngarona? Heeh, kieu lantaran karunya ka indung budak. Urang ini ti isuk teh ya, atuh. Pan meureun da urang salah urang teu kitu. Be, atuh. Ya. Urang wae. Heeh, lamun urang aya ka dieu deui meureun urang teh ngarona, Heeh. lamun eueuh urang sare. Jadi urang ngadagoan nepi ka isuk. Heeh, di dieu. Nah, ayeuna urang baliknya. Nah, Oh, kenapa tuh? hah? Kapan geuning geuning ngutruk wae indung budak. Heeh. Halo. Halo. Aya naon Itu deui? tungguan, 7 jam uing ngaroloan. Heeh, Buru-buru nang opieun atuh bersih panas. Heeh, ngamuk ngamuk gitu ngacak-ngacak kaca. Kumaha? Salam. Pe. Kohara. Sayangku tetulus geronana ge. Be, aing nya euy.